Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nu jumanco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan lajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga. Kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah der. Hanya ada di Radio Cakra, konser dangdut Melayu terbesar di Indonesia tahun ini. Dangdut Festival. Menghadirkan Siti Badriah, Wali, Nela Karisma, Imei Mei, Bungsu Bandung, Ria Fitria KDI, Rita Tila, Nilah Bintang Pantura, Tatang KDI, EF Bintang Pantura, Lala Syakira Bintang Pantura, Yayu Asmara Bintang Pantura, Ria Batik Bintang Pantura, Rina Apriliana, Gina Mojang, Orkes PSK, Klub Dangdut Racun, Suara Jurang 80, Dora Dori, Rio Ramadan, dan puluhan artis lainnya. Dapatkan tiket murahnya segera seharga Rp20.000 dan berkesempatan mendapatkan grand prize umroh. Kuota tiket murah terbatas. Bulan September harga tiket naik. Tiket bisa dibeli di Radio Cakra, Jalan Jurang nomor 80 Bandung. Dan Dangdut Festival Sabtu 15 Oktober 2022. Dangdut Festival dipersembahkan oleh 90,5 FM Radio Cakra. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra midangkeun dongeng Sunda Dora Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Saraswati bunga jeung Bagyahatena. Sabab tetela salakina aya di pihak anu unggul mampu ngungkulan ilmu jeung kakuatan Mbah Camani Sakti. Karawing, atuh ari ayeuna tos tepang di dieu mah langkung saya urang wangsul we atuh ka Pilemburan, Kang. Depangna aya sumping ka dieu teras mampu ngukulan Mbah Camani Sakti. Kang Rawing tos pulih seperti bihari panginten, Kang. Si Rawing narik napas panjang. Ngabagikeun panitipna ka Saraswati jeung Jaka Sinangling teu lila terus kedalisan. Kayang mah pandan memang gitu. Urang tiluan bisa mulang babarengan ka Pilemburan. Nyengan wayahna we sanajan ayeuna bisa datang ka dieu. Tapi keur mulang ka Pilemburan mah cacan waktuna agang teh. Tenang heula we dakang wiya panen ari sonona mah na sono latak ku akang teh. Tapi rek dikumaha pugucan waktuna ari balik ka Lembur mah. Rada hanyul oge hati Saraswati jeung Jaka Sinangling. Sabab si Rawing tetela moal waka bisa mulang ka Pilemburan. Ngandung harti balik di ka guha legok panamping. Tapi kangaranan si Rawing geus kitu putusanana. Saraswati jeung Jaka Sinangling teu bisa majar kumaha. Si Rawing ngareret sakeudeung kalebah Mbah Cabali Sakti jeung Ki Jalumpit anu keur ngalobrol. Terus si Rawing ngajakan ini. Ayah, waktuna ini teh mah ieu ah. Ninggalkeun ieu patempatan.
Tekulu ilah-ilah di dia, apanan karunya, kanukernya di hati. dah bukan sorangan. Jiwa ketumpangan nafsu setan mah. Jadi weh ayana nyenangan kanyerian. Ngeca mah bilujeng weh, bilujeng. Saraswati jeung Jaka Sinangling geus loba carita nuturkeun lengkahna si Rawing ninggalkeun eta patempatan. Mbah Camali Sakti ningali si Rawing jeung Jaka Sinangling katut Saraswati anu arindit. Manehna gogodeg bari jeung ngomong lalaunan. Aduh. Dewe kagal di bae jelumpit. Si Rawing bener-bener luar biasa. Dua kali dewek kena jajaten euy. Dua kali dewek jadi pacundang. Bener-bener edan si Rawing. Edan ilmu jeung kekuatanana. Kumaha bet ieu geuningan hasilna teh duh. Halah, aing teu kuat tuh yeuh. Ki Jalumpit anu milu diuk luhur taneuh narik napas panjang bae neuteup ka Mbah Camali Sakti terus nyarita. Nyarek kumaha deui. Da puguh kieu kanyataanan geuningan ka. Usaha atawa upaya anu dilakukeun mah apanan kurang kumaha. Lain kurang kumaha dulu. Tapi ini kulabu Jalumpit oi. Kulaun teman tu kekuatan nata kos tuh uwek tu bangang cengeng ta. Jimat kalau musik karawa mah gus pugu untuk mampu tu mampu naun-naun kasih Rawing. Wah gagal ya maju lumpit oi. Dewek mah bisa balik nepungan ras anjing oi. Era dewek teh era. Jangan lu hartina we balik oge oi. Bah Camali Sakti memang bakal era upama kudu nepungan deui laras anting bari jeung gagal pamaksudan. Jadi rek kumaha atuh ayeuna maksud Kakang Camali? Oh nya, dewek mantong ge ka padumukan. Wah, sabab tuh ari euy datang nepungan laras anting oge. Bener-bener nyeri. Nyeri hate dewek Jalumpit euy. Lain bae nyeri alatan tarung, tapi ieu nyeri hate. Lantaran geus eleh dibae jajatan teh euy. Ulah kurang ajar geus cenah, kurang ajar ka mangkuluk teh. Tah, lebah dieu. Urang memang kudu bisa nerima kenyataan, Kang. Sabab upaya urang sabenerna mah geus kurang kumaha. Nini kulawu guru kula pangharepan anu paling akhir. Jadi mun aya ki hasilna ngandung harti kudu ditarima ku urang, Kang. Sanajan dipaksakeun oge kalah ka urang anu bakal cilaka binasa ka. Jadi cekula mah kalah ka kelek deui bae. Duh Kang, hudang Kang. Aduh Jalumpit tuh. Aduh, kurwa dewek eleh, oi katawa ngadaguan beres ngomongan didinya. Jadi ngalanguk ka dewek oge, oi aduh, cieu tuh gancangan, oi dewek keur karuhul ieu teh. Heuh, Ali Akang, heuh da hayang mah kumaha atuh kieu buktina. Bah Camali Sakti narita pas panjang sababaraha kali. Ngareret ka Bah Haji Sutra anu geus sadar tina kapaehanana. Barinya kelandengan katuhuna anu potong lebah sabungan sikuna. Harita Aji Sutra datang nyamperkeun. Aji Sutra alumuyung beungeutna sabab Mbah Camali Sakti anu jadi guruna tetela kasoran jadi pacundang. Gagal kalep jeung pamaksudan teu jadi kanyataan.
Baca Manik Sakti netep kaji sutra anu jadi muridna terus cerita. Sedih. Waduh. Dewa kering doi. Oi. Eleh debay jajatan ku sirawing sedih. Jadi dewe mau datang lepungan di kelas anting. Oi. Sabab bubuh hati nak dewe lebih halim balik ke padamukan we sedih. Rekniskan pikir we nama oi ah. Munur dewek tidunya kajawaraan teh sedi. Sabab tetap henteu mampu geuningan euy ngukuran sirawing. Tah ayeuna lain salaku anu jadi murid. Tinggal tangtukeun we sikap jeung pamadegan euy. Dewek moal bisa maksa rek milu syukur teu milu teu naon sedi. Ki jalumpit ngareret kaji sutra terus milu nemrong di ngomong. Ari cek pikiran kula mah. Mending keneh milu. Naon sababna sabab kangaranan jadi murid. Meureunan kudu bisa neuleuman jeung ngayakinkeun ilmu anu jadi guruna. Sedengkeun Kakang Camanik Sakti memang teu boga ahli waris ilmu ari lain aji sutra mah. Anu jadi muridna anu mata meuning keneh milu tapi teu bisa maksa kita. Tinggal gumantung kumaha pribadi Aji Sutra eta mah. Aji Sutra tungkul sakeudeung. Kangaranan ayeuna ngarandapan tatu dina leungeun saperti kitu. Terus mulang ka paguron topeng laras bari aya dina kagagalan. Memang eueuh hartina ngan ukur meunang panghinaan ti laras anting. Harita akhirna Aji Sutra nangtukeun sikapna terus nyarita ditujukeun ka Mbah Camanik Sakti anu jadi guruna. Nya Aji oge rek naon mulang ka paguron topeng laras Ki Guru? Sabab dina mulangna oge paling laras anting ukur ngahina jeung nyeurikeun ka urang. Anu henteu mampu ngalaksanakeun pancen sakumaha mistina Ki Guru? Duh, ngan ieu leungeun Ki anu katuhu nyeri. Potong Ki waktu bantu kakuatan yang sirawi. Kumaha ya Ki Guru? Duh, nyeri. Montong FSM geus lain saji. Masalah leungeun ku dewek bakal diubaran. Ngaran-ngaran calon jago ulah sedih ku soal kokon anu potong saji. Anu penting jadi lain rek minum ka tempat padamukan dewek teh. Ya, di lamun kitu mah nganung harti ilaing teh bener-bener boga karep hayang leuman jeung ngayakinkeun ilmu ti dewek. Alus, alus lamun kitu mah siji. Dewek jajapkeun balik, jalumpit euy. Ki jalumpit unggeut. Memang sakuduna manehna ngabantu anu jadi lanceukna. Puguh memang pasti nyandangan tatu di jero alatan tarung jeung sirawi ngagunakeun kekuatan puncak. Masih kena untung Mbah Camanik Sakti teu nepikeun ka ajal binasa oge. Cacakan muni sirawing jalma anu kejem telenges ka sasama geus bisa dipastikeun kangaranan binasa ka Mbah Camanik Sakti anu geus tanpa daya tangtu moal make kudu hese ngalakukeunana. Ki jalumpit kadenge harita nyarita deui. Nya sahadeuy anu rek kabantu jeung nulungan atuh ka ari lain kula mah anu jadi dulurna nganti ayeuna kahareup mah Kakang Camani kudu dijadikeun perhatian ayana ieu kajadian. Tetela lebah dieu kanyataan teh. Yen ilmu manusia teu bisa dianggap enteng ka luhur langit masih keneh aya langit geuningan ka
Baca Manis Sakti narik napas panjang. Naon anu dicaritakeun ku Ki Jalumpit memang teu salah. Sanajan dirina maksakeun maneh pikeun ngungkulan ilmu jeung kakuatan Sirawing, tapi kanyataan anu karanapan teh teuwa memang di luar dugaan. Geus dua kali dirina ijin Jajaten ngalawanan Sirawing tetep pihakna anu jadi pacundang eleh Jajaten kasoran. Bener Jalumpit. Anu matak dewek henteu bisa inawang euy maksakeun diri pikeun makalangan di dunia kajawaraan euy. Leuwih hade cicing dipanemukan we bari nurunkeun ilmu kanu jadi murid. Sugan we si Sarji bisa leuwih hebat matan dewek euy. Upama engke dina waktuna makalangan. Haran kula oge kitu Kang Camani. Geus meujeuhna kudu leuleuh urang anu karolot mah keun anu masih keneh ngalora anu sina maju makalangan neangan pangalaman. Urang masih keneh untung nging hareupan lawan saperti Sirawing ka. Naha untung kumaha maksud lain teh Jalumpit? Bukan jeung untung sagala rupa. Untung. Sabab Sirawing lain jalma anu kejem jeung telengas dina tindakanana. Padahal lamun seug ninggang dilawan anu kejem telengas tegaan mah. Urang tiluan bisa tinggal ukur ngaran Kang. Ieu anu kudu jadi perhatian keur urang. Malah kudu ngarasa syukur. Padahal mah lamun ngingetkeun kana tindakan Aji Sutra mah kajaka sinangli. Maranehna bisa bae maleskeun ka nyeri ka pihak urang nepikeun kabebeakan ka. Baca Manis Sakti unggeuk ngabenerkeun kana caritaan Ki Jalumpit. Naon anu diomongkeun ku Ilaing memang bener Jalumpit euy. Urang kabeh kudu syukur. Sabab Sirawing jeung si Jaka Sinangling lain jalma anu jahat. Lain jalma anu kejam. Anu matak Ilaing potong leungeun mah masih keneh jamak cek dewek mah. Seji. Aji Sutra geus teu bisa ngomong deui. Ngingetkeun tindakan manehna waktu keur nyiksa Jaka Sinangling. Anu henteu bisa ngalawan memang sakuduna mah Jaka Sinangling nyiksa deui ka manehna. Luyu jeung tindakan anu dilakukeun ku manehna. Tapi tetewa Jaka Sinangling henteu kitu kalakat terus init nuturkeun Sirawing anu jadi bapana. Ki Jalumpit anu nyarita deui ditujukeun ka Mbah Camanis Sakti. Ayo atuh rek ngeureuyeuh mah ka. Kukula dijajabkeun ka padumukan Kakang Camani. Keun bae meuning keneh loba leureuh di jalan. Jeung kudu terus cicing di dieu mah ka. Ieu kajadian kudu jadi catatan keur urang. Lumata karep jeung kahayang laras anting teh. Cekula mah cantang tu bisa ngawujud jadi kenyataan Kang. Sabab bukti jalma seperti Sirawing henteu bisa dianggap enteng. Bener henteu Kang? Oh, iya bener-bener. Bener gitu Jalumpit euy. Bener. Buktina dewek. Oh, tadi padahal geus yakin bakal unggul euy. Sabab karasa ngarasukna kana sakujur badan dewek geter kakuatan gaib. Oh, geter kakuatan gaib ini buyut kulawu. Anu ngabantu ka urang. Tapi dina akhirna tetep alakah dewek anu eleh jajatin geuning euy. Ya teh anu harti dina buyut kulawu oge henteu mampu ari kieu mah nya.
Mata kurang teu kudu maksakeun maneh, Kang. Kangaranan maksakeun diri bari henteu kadada kaduga. Temahna mata cilaka. Ana geus cilaka saha anu nungtong teh nanggungna. Apan tetepe urang keneh anu ripuh mah Kang. Sedengkeun anu boga pokal jeung kahayangna heulalas anting. Upama urang nepikeun ka ajal oge maehna mah moal cerik-cerik acan Kang. Wah, bener kitu jalumpit oi. Oh, Saji. Dewek jadi ingat karena omongan si Jaka Sinangling waktu ngadatangan Laras Anting, oi. Ngabejaan ngunan kayaan ilaing anu jadi tawanan, tetelah si Laras Anting geus henteu neuneun perhatian naon-naon, oi. Kanya ah kanu jadi lanceuk, geusirna. Make ngomong ka Jaka Sinangling, rek dikumaha-kumaha oge ilaing. Malehna geus nanti, mahna mah geus mangsa bodo. Moal paduli atawa malire. Dewek mun nyeri hate euy. Asrina dewek. Nyeri hate tah. Anu mata ku hartina urang datang nepungan ka manehanna oge, Seji. Aji Sutra memang percaya kana caitan Mbah Cabani Sakti anu dumasar kana beja ti Jaka Sinangling. Sabab geus bisa kasakuan ku Aji Sutra, kaayaan Laras Anting adina memang geus robah sagala-galana. Nu mata kuring ayeuna milih milu oge Ki Guru. Sabab kumaha. Sok teruskeun ku ilaing atuh Sarji. Ya lima ya bari ngiring we ki guru lah. Tah kitu. Nu jadi adi memang geus moal nganggap hiji lanceuk ka kuring. Komo bari urang balik ngari gincing. Henteu hasil ngalaksanakeun pancen mah paling-paling ukurin apa sih oke. Oh, da ieu mah kieu we jalumpit. Goneng dewek euy. Urang leumpang leuyeuh ngan ulah gancang leumpangna. Nyase we lah jalumpit. Jeung mun mindeng eureun-eureun heula mah. Oh, mun eureun leuleuh kitu. Ulahing ulah kasohnya jalumpit nya. Nya moal atuh Kang, da kula oge ngamaklum. Kakang Camani ayeuna keur nyanangan tatu di jero anu cukup parna. Lamun seglay ninggang di Kakang Camani mah geus ngalayang tah nyawa. Kangaranan tarung anu saperti kitu mah Kang. Oh, hayulah urang ngajeuh ya, lain tenang, montong make jeung sedih, eta Saji. Kokot anu potong, kidubaran lah, di mana dewek, geus sehat. Ki jalumpit, ai dewek, bisa nulungan heula lah. Hayu, ulang, bantuan ulang, oi. Ulang ke dewek, oi. Bari digoneng ku Ki Jalumpit, harita Mbah Camani Sakti, dituturkeun ku Aji Sutra, terus arindit ninggalkeun eta patempatan. Kangaranan lumampah bari jeung nyandangan tatu di jero tangtu we loba leuleuh di jalan. Masih kene untung sakitu oge Mbah Camani Sakti masih kene bisa leumpang. Bubuhan jago kolot anu memang daya tahan badana enggeus kalatih. Lampah nu bakal disorang pikeun nuju ka padebukan Mbah Camani Sakti tangtu we jauh kene. Bari eureun-leureuh nyarande awakna kana tatangkalan. Mbah Camani Sakti ngatur hapa napasna, ngareret kaki jalumpit terus ngomong. Jauh kan lampah disorang teh jalumpit.
bisa nepi mu kira-kira na yeuh urang ka tempat tujuan. Waduh, orang siang dewek mau kuat aja jauh itu. Gue seripuh ke sana ya waktu dewek. Aduh. Ulah nyarita gitu, Kang. Henteu kudu hayang buru-buru tepi, Kang. Anu penting mah bisa tepi we. Kangaranan mineng leureuh bah wajar. Keun-keun baik. Kula muare kesel atawa arab da puguh ngarti kana kayaan kakang Camani. Oh untung dewek babarengan dibatuan ku Ilaing jalu bit euy. Lamun teu dibatuan ku Ilaing mah dukating kumaha ya kayaan dewek mah bisa balik meureunan ka padumukan jalu bit. Lebah dieu urang memang silih bantu Kang. Silih belaan jeng anu jadi dulur anu mata kakang Camani ulah nganggap sepi mun jadi adi mere pandangan sabab kangaranan luang mah tipa pada urang Kang. Nya bener kitu jalumpit. Padahal lamun dewek untuk maksakan diri mah pasti nak oge malepikan ke ngerapan kajian kio jauh itu. Aduh, kisah kena gila. Alah, capek oi. Yang lapas yang ugap kio ke sana lu. Baca manis sakti rada kaubaran oge hatena. Sabab dina waktu narik balik ke padumukan, ayah nunganter adina pisan. Cacakan lamun diubaran kuki jalumpit mah. Atau lamun teu diubaran ku Kijalumpit mah bisa dipastikan bisa balik ngoronang jeung cantang tu tepi ka tempat tujuan. Tunda anu kacarita. Di tempat sejen harita aya dua urang jalma anu keur lumampah anu tayalian ti si Banteng Wulung jeung Manggali Geningan. Ningali Manggali bangun anu geus capeyeun sigana teh. Harita ngarandeg eureun lengkahna. Si Banteng Wulung ngaret ka Manggali bari tos tumanya. Wah! Kuleon ngeningan ngalah ka ngeureunan lempanganan Manggalian. Hai. Manggali menjadikan capek ye, jangan teng. Ini mah harus meleurekeun dulu ka capek. Kalau dipaksakan akan menjadikan Manggali mudupruk, yakin tanaga bisa-bisa nyuhid. Menibang barian capean ngingingan ngawasainan lalangki we Manggali mah. Napina ketinggali ku nganteng memang ripuhan ngitunya. Ngasuk lerekeun ngelawe ngatu sakedengan Manggalian. Manggali merukat tempat anu linuh iu. Dilebah sisi jalan anu keur ka sorang. Terus diuk dihanapeun tatangkalan. Si Banteng Wulung nuturkeun terus milu diuk bari nyarita. Mukuna mah ulah minengan leureuh Manggalian. Urang mudubung rubung retempri ka tempratna kampungan Kanguripan. Nepungan ka ngawing-ngawing Manggalian. Ngejeng ngacek Suruswati. Ngejeng dak miraku ngatuh henteu digondang. Aranan Kang Jangri ngarek sungkuran hajatan lemburan. Memang sudah sakuduna eta mah jangan teng. Hai, menjadikan asa abong deui atuh mun Jang Rawing jeung Nyimas Saraswati tidak diondang gitu. Untuk kemudian datang pada waktunya begitu. Sabab bagaimanapun juga yang namanya syukuran hajat lembur itu mangrupa acara penting bagi warga pengesi dusun Panemong begitu. Hai, ya sudah kabayang sama Manggali. Dari sekarang juga oke. Rupa-rupa kesenian untuk hiburan akan dipidangkeun dina eta acara. Hai, malah ada ronggeng gunung yang menarinya kan pada gelis-gelis dari emplon gitu jangan teng. Ditela Manggalian rengsep ngene giningan kanu nulis mahnya.
Lamunan ngitu mas curuawe ngejengan tengah tu. Tinggalikan ngawewe nganu nolis, anu darah remplon. Jadi ngosok ngayang bungru-bungru bogaan mamajikan we. Supaya nganakan gitu manggalian. Ay, lain anakan atuh. Ah, boga anak boleh nanjang anteng. Anakan. Kalau yang namanya anakan mah buat sesatuan. Hai. Ya, lebah dinya nama manggali juga menjadikan sama atuh jang anteng dan normal atuh. Membogaan batur hirup teh memang menjadikan penting jang anteng. Apalah artinya membogaan raja kaya kalau tidak membogaan pamajikan. Hai. Wah. Nganu mantrak ngeta pisang memikiran anteng oge manggalian. Napina temprikan kang ayun nang oge ngacan panggihan wai ngejeng jong dongan umas titing itu. Oh, ya jodoh pasti tidak usah diteangan jangan teng. Nanti juga akan menyampurkan sorangan gitu. Kalau sudah cunuk waktu nama, ya paling tidak akan menjadikan papanggihnya dina kayaan yang tidak disangka-sangka gitu jangan teng. Hai. Maka dari itu jangan teng, janganlah baluang memikirkan masalah jodoh yang pasti. Nampina ngesila teing nganteng teh. Sang soranganan terus manggalian. Ngenyadangan teng oge suruh wawe ngatuh ngejengan usengjen. Oge nganteng teh nomral. Ngarek bisa bagjaan ngumah aranan terbogaan mamajikan mah. Hai, ya manggali juga sama itu membogaan kahayang, yaitu membogaan kahayang yang serua kawas jang anteng. Tapi ya kalau memang belum waktu nama, apa mau dikata? Sebaiknya kita ya inginkan dulu masalah jodoh gitu ya. Anu menjadikan manggali bunga mah ketika nanti kita tepi ke kampung kahuripan. Yaitu kita akan berapa paginya dengan jaga sinangling alias keling. Dasar kulu nama waktu jaga sinangling menikah dengan Ayu Manganti, teh manggali datang. Tapi kan harus menungguan rumah. Hai. Terus menurutkan omongan jang anteng dumasarat kepada keterangan tijang rawing mah, jaga sinangling itu adalah si keling gitu. Menjadikan waras buat manggali mah. Warasnya waras gitu. Sama bukan sakedeng-sakedeng atau bebarengan sama itu. Bebarengan dengan si keling teh jeung anteng. Wah. Ngeunya bener ganteng oge nyahoan ngatukangna kangayaan. Deungkeutna manggalian ngejeng si keling. Hirita mah manggalian nang oge masih ngene jadi jeung lema nganu sanglah, sanglah lampahannya. Napina ku kangawing-awing oge pastri nunggis dijenglaskan ka jangka sinanglingan. Kangayaan manggalian teh nganu ngenges bang balik mikiran gitu. Oh, ya begitulah yang namanya lalakon kehidupan majangan teh. Sudah menjadikan suatu katangtuan gitu ta. Ya namanya orang tidak selalu benar karena bukan malaikat. Tidak selalu salah karena bukan setan gitu. Hai. Jadi salah dan benar akan selalu menjadikan membarengan dan mapaesan kehidupan setiap insan gitu. Ngayana mamanggalian bingsa ngomongan ngawas ngitu eung. Napi nangekeun nganteng mah jadi sungka dengekeunana. Mukuna mah engkeri lah. Manggalian tangtru bakal panggihan ngejeng jangka sinanglian alias ngeling itu. Nyan, henteu ngarasa majuna waktu teh manggaliannya. Sehingga nama ngayu manganti mamajikan jaga sinanglingan ngoge. Tengre nganakan mulanya. Ya bisa jadi terimuga keturunan yang rawing bakal incuan. Menjadikan akan disebut aki sama incunya. Bagi yang sudah merasakan mah cenah sama incu mah akan merasa lebihnya ah gitu, lebihnya ah lagi. Jangan teng. Sementara itu manggali juga ya seharusnya mah sudah membuka incu gitu jangan teng.
Si Banteng Bulung jeung Manggali bari ngeuleuhkeun kacape guntreng duaan. Sedengkeun teu jauh ti tempat manehna duaan harita sarua aya tilu urang jalma anu keur ngeuleuhkeun kacape di lebah sisi jalan anu keur disorang. Dariuk dihanapeun tatangkalan di tempat anu iuh. Eta tilu jalma teh tetela tuan Pandebur jeung si Tanggang Saman si Pisau Maut jeung Guntoro Jago Bromo. Tetela Guntoro Jago Bromo sanggeusna kajadian ngarasa wiwirang alatan eleh wawesen ku Rama Pamungkas. Dina waktuna keur lumampah pasaranok jeung tuan Pandebur katut si Tanggang Saman si Pisau Maut. Ngarasa masing-masing jadi jago tur anyar panggih. Tina paloba-loba carita akhirna Guntoro Jago Bromo jeung si Tanggang terus tarung. Guntoro ngabuktikeun kemampuan ilmu silatna jeung kahebatan ilmu kancing konci anu mampu ngonci si Tanggang Saman nepikeun ka henteu bisa gerak. Ningali kahebatan ilmuna Guntoro harita tuan Pandebur nawaran pikeun ngagabungkeun atawa ngagembungkeun ka Guntoro Jago Bromo. Saterusna Guntoro harita ngagabungkeun diri ka pihakna tuan Pandebur saperti halna si Tanggang Saman. Jadi pangawal satiana tuan Pandebur anu harita keur cumarita bari ngabagikeun panitipna ka si Tanggang jeung Guntoro. Ah, ek akan merasa senang hati kalau kamu orang berdua bisa dapatkan seorang jago yang mempunyai ilmu silat yang lebih hebat dari itu Silawing, eh? And ek pikir itu orang seperti Silawing akan terus menjadikan penghalang bagi pihak kita orang, eh? Si Tanggang Saman, si Pisau Maut anu leuwih tilu nyarita. Awak mengerti maksud tuan, bah. Tapi memang tidak gampang pula lah. Jadi orang punya kemampuan lebih hebat daripada si Rawing. Cari aja kau Guntoro. Tahu sama itu orang yang tuan maksudkan. Aku harap kau bisa bantulah. Apa yang diharapkan sama tuan Guntoro. Guntoro, kau mengerti tidak? Kulo ngerti opo sing tuan maksudkan. Nanging kulo penasaran pengen coba iku. Silawing duwe artinya. Punya kemampuan sing ilmu silate. Dadi mulane maka dari itu kulo ngarep-ngarep ketemu Silawing. Kulo akan buktikan sing bakal mampu kalahkan iku Silawing tuan. Hajj! Bagus, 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 eh? Kalau kamu orang punya maksud mencoba itu ilmu Silawing, dan betul juga kamu orang punya pencapaian cintara, well. Siapa tahu kamu orang dapat kalahkan itu Silawing, eh? Ik akan sangat bersuka cita kalau kamu orang mampu kalahkan itu Silawing. Ingin saksikan langsung kamu orang bertarung melawan itu Silawing? Yo, tuan mesti saksikan kulo lah jenis Silawing. Seumpama nek Silawing orang gelem, tidak mau kerjasama, yo tetap nolak toh. Kulo orang bakal ngempura, artinya saya tidak akan kasih ampun. Sing pasti Silawing mesti dipateni, dan yang pasti. Waktu selesai.